jalmi anu takabur. Mana anu takabur teh? Aba wastakbaro wa kana minal jalma dipiwarang sujud ka Gusti Allah teu daekeun. Eta ciri-ciri jalma takabur. Wa in qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Aba wastakbaro wa kana minal kafirin. Aba teh eta teh lapanna. Bila teh kana omong sebelum apa baru ininya buka palun bukan itu kade. Jadi cek sebagian keterangan mah jalma takabur teh jalma anu ninggalkeun parentahan Gusti Allah tara daekeun ibadah. Dipiwarang sujud ka Gusti Allah teu daekeun. Dipiwarang sujud bae contona sakabeh malaikat usjud sujud pasajadu sarujud sabab diparentah ku Gusti illa iblis aning aba mumpah wakana bukti wakana kadituna aba wastakbaro aba mumpah wastakbaro jeung takabur nya wakana minal kafir jadi kafir. Kumaha sakitu kade urang sing tarik di hati-hati. Kumaha sakitu jalma takabur teh jalma anu teu daekeun ibadah ka Gusti Allah. Cek Allah atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Cek sebagian lain minkum diganti kena minkum sebagian. Eta menjadi dalil nanti. Kita bingung minkum itu mana Musa paling sok taek urut ka pamarentah Musa paling mah nyata anti